Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng Panggobrahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad aina nincak bagian ke-20. Siap Bagong datang deui oi, siap oi. Kebung Bagong sudah datang deui oi. Gorowok nu pangheulana kadenge tayalian sora Ki Uhi anu geus hayang geura nyangkalak Bagong ulah nepi ka kapiheulaan ku batur. Ngadenge sora Nyorowok meni sakitu tarikna bretek anu kagebah teh lumpat kakara sadar. Si horeng nu tadi aya naluturkeun mika hayang jiwana, peuting eta tutas ajaling pati. Gorowok nu saurang nu sejen ge ngagorowok saenganna. Lir mere isarah ka sakumna urang Cikijang gancang tarurun geusan milu ngepung buronan makhluk nu dianggap kajajaden. Kepung Bagong datang deui oi. Bagong datang tarurun oi Bagong oi. Datang oi turun oi. Muantukna kajaba tinggorowok nu geus ditatali mula ngarintip teh. Nu karek turun ti imah ge tinggorowok ngabejaan ka tatangan. Kaayaan dadak sakala mungguh ngageder surak asa ka indit. Ayuh-ayuhan jalma jerat jerut tarurun ti imah bari marawa pakarang. Mang Obed katut mangkarta tatanga deukeutna teu geus baradami ti memehna. Joregenyeng mawa taraje dicekel kuduaan. Tuluy dibawa lumpat pagalo jeung batur. Kantongan geus rame ditarakol patarik-karik boh nu digantungkeun keneh, boh nu dijaringgi. Obor katut lampu patromak geus raang nyaangan saeusi lembur. Sok sanajan aya keneh nu kaayaan poe. Nya kadinya nu sadar kana pancabahaya teh jigna. Para mitra sadaya, harita kabeh jelema nyebutkeun Bagong-Bagong tingker cenah kudu beunang awasna ta kakidul. Harita para mitra tibeulah sejen ulah nyebutkeun ulah dibere jalan. Terus nanyakeun Pak RK sagara nu ti kulon teh para wargi sadaya. Tetela RK Sodik geus turun nyekel megapun. Keur mere komando karahayat barang sidik Bagong teh lumpat ka beulah kidul ku megapon RK Sodik mepelingan. Awas beulah kidul lumpat ka dinya tah. Maksud RK mepelingan jelema ka beulah kidul sangkan ariatna orok kaya nu dipepelingan jadi asa disingsieunan. Nu tadi meni haget dadak sakala humarhumir hatena teh. Teukung silila para wargi anu ngarepung geus beuki loba kepungan mimiti ngangsreg diriutkeun. Nepi kageus bisa silih tenyo nu ti kulon kanut beh wetan nu ka kidul nu kidul wungkul ka tenyo teu laju ku sieun tea kabomohan. Bagong geus katemong ku sakur anu marilu ngepung anak keur kitungan gajelengai luncat kawas jawara narajang musuh anu ngamuk. Si horeng si mana horeng Mas Paimin jelemana kahudang sumangetna nyaksian Bagong kawas nu keur bingung. Lah sok sia ieu lawan aing sia modar sia setan. Kurowok Mas Paimin menipuara bedasna. Awak ngalayang kawas luhiber, suku kawas ahli karate ngagunakeun tajongan maikeri tiap para mitra. Orok kaya luncat naleupas teuing Bagong mah kaliwat nu katajong kalah batur selembur nepi ka ngajureulit maka tingku bedas. Aduh, naon sih mah bincha? Malah rajang dewek sia. Cek mun jadi korban tajongan Mas Paimin. Bari tibuburannya nangtung deui samalah tuluy pasang kuda-kuda bari susumar. Ngajak ka Mas Paimin pikeun tarung. Sileng aya gelut jeung dewek sia, Paimin. Kang Ewan naon sia? Samaruk dianteup ku dewek, sok sia geura maju. Hokna bari metakeun jurus. Untung kaburu dihalangan kunu dareukeun. Keur dikepung sajabana ti kitu Mas Paimin gancang sanuk-sanuk menta dihampura. Manehna geus salah metakeun jurusna cenah. Waduh. Ulo bade ieu nyuhunkeun ampun, Mas. Dosana si bade ieu nonteh. Ngelawan Mas nanging bade newak celeng. Pokna bari teu burung seuri ngahehe. Jadi asa hayang seuri ku peta dirina pribadi. Ari geus kitu tuluy capacipi kawas anu diteangan. Si horeng basa keur luncat ruyung na ngaceleng kanu poek atu lapur. Tuluy anah neu teuli pisan kanu keur dikepung jadi lemur. Serog Ki Uhi maju da kawas sajorelat basa narajang Bagong anu keur muih teh ngaheumbatkeun panenggeul. Rasakeun sia. Para mitra aing gang beletuk aing guik Bagong anu dihakan ku panenggeul Ki Uhi guguikan awakna malik sabrut narajang meni geus ngabar sihung anu boborelakan katojo ku cahaya obor katut patroma. Korse beunang oi beunang.
Mang. Hajaloy, wih haja. Barang para mitra sadaya, Bagong naranyang kamanehna ki uhirikat pisan nyingcetkeun suku nu rek digadil sihum, jeleng duncat ka palebah Mang Obed katut Mang Karta nu keur ceuleumeut kawas ngadak-ngadak ka Sima. Saperut Bagong udag ki uhiran cingeus lumpat kitu deui Mang Obed katut Mang Karta. Lalumpatna da mung jadi ka mung aykudu jadi wadal Bagong mah. Orok kaya manehna poho keur nyenyekel taraje. Barang berengbeng lumpat taraje mah teu lesot. Atuh teu mangga pulia batur nu narangtung satukangeunana jadi kairid taraje. Ting jarum palik labuh kawas tangkal nu ditutup. Kapaksa taraje dibalangkeun. Manehna tuluy lumpat sakalumpat lampet bari prat-pret-prot geus teu kakemot. Sokomo nenyot sihung anu ngaborelak mah pangacian kabur ka mana boa. Ari RK Sodi keamanan katut staf RK Sejen sajaba ti sekretaris anu teu turun mah. Kawasna bae geus badami aya peuting eta Bagong nu diarang taranggap jadi bibit buit ayana hareng-heng teh kudu dicangkal. Bari milungang sreg rampak tinggorowok mere komando tur tame pelingan sangkan leuwih ariatna ngoning meruhkeun ulon-ulon kakacauan. Ngagunakeun megapun RK Sodi mere komando. Perhatian, perhatian, kuring mere parentah. Sedekeun buronan kapala bah walungan. Sedekeun kapala bah walungan. Jaga ulah nepi ka bisa lolos. Hayo, mulai laksanakan. Cek RK Sodi kawas komandan keur mimpin pasukan. Nyang hareupan hiji pertempuran bae, tapi tetela kurahayatna gancang diestokeun pisan. Kentongan beuki rame di tarakolan ngahudang sumanget tinggorowok pabedas-bedas. Kawas nu teu sugema lamun teu tepi kana pegat urat genggerong de. Siap laksanakan parentah komandan. Sedekeun ka walungan oi. Cek anu peh kulon asa ka ini. Kaler, maju! Cek nu ti wetan, masih kene ngagunakeun megapun RK Sodik mere deui parentah kana ti kidul. Ulah kidul buka kepunganana. Puguh we di antara nu ngepung loba anggota Hansi. Utang tuna geus meunang latihan gancang surti kana maksud parentah RK. Gancang abejaan ka sakurnu araya beh dinya. Sangka nyalingrai kawas anu ngahaja mere jalan sangkan Bagong lumpat ka palebah dinya. Hawar-hawar sora cai di walungan mere pertana geus teu jauh deui. Bagong katenyong ngaharita teh ngaregong. Kawas nu surti manehna disadakeun ka walungan. Tapi kunu keur ngepung geus teu dibere lolong kerang lumpat di ka tempat sejen. Tuluy disedekeun harita teh ka palebah walungan bari salusurakan tambah ngageder amal-amalan. Tuluy sedekeun euy, awas bising kabur. Cangkalak euy, Bagong urisan boja ya tuh. Sok sedekeun euy. Titilu madhab serug-serug ngariutkeun kepungan. Beukilila beukileutik, pakarang geus ting arulang. Batu burber dipake maledogan nu ngepung sidik geus tereh meunang kaunggulan. Kawasna wae jero sawatara waktu deui Bagong anu dikepung teh baris meunang dicangkalak. Dumasar kana kayakinanana Bagong teh moal daekeun turun ka walungan, sokomo cai keur meujeuna gede umpal-umpalan. Kabeh geus pohara yakin Bagong moal bisaeun mingi. Para mitra sadaya, sabot urang Cikijang keur sarumanget nyangkalak Bagong bodas kaayaan dadak sakala jol robah. Uyati bangun sedih kasaput kumega sang badra geus teu katemong kitu di bentang sulintang ngarilas eueuh nemongan. Pihujaneun jol ngagarayot reueuk angkeub kawas jadi ciciren tutasna lalakon Bagong bodas peuting eta. Ngagedurkeun sumanget anu keur ngepung, ngahudangkeun kayakinan kaki uhi nya peuting eta kanyeri kapeurih hate baris kaubaran. Lumatak teu kudu kaget lamun ki uhi jadi jalma pang sumangetna. Nangtung di barisan panghareupna bari geus hayang nyaksian binasana makhluk mamalihan dihareupeun panon pribadi. Sabot mencerong kanukeur ka dese hate ki uhi ngagerentes deui. Rasakeun sia ieu mah salhapi, cunuk waktu datang kana mangsa maneh baris ajaling pati. Kanyeri kapeurih hate aing peuting ieu baris kaubaran. Gantian sia nyawa awak aing ku binasa ku binasana maneh. Dina dampa suku aing deureuh. Keun montong inget-inget Raja Kaya nu baris ditinggalkeun. Ceitok nu baris nuluykeunana, aing nu baris milu sugih buktina. Desang ka satungtung buuk tadina mah si horeng si mana horeng. Maneh teh nyegik sia salapi. Ngadon muhit ka beungharan masrahkeun diri ka bangsa setan siluman sia. Nepi ka kolu nyebakeun anak aing sadua-dua. Da moal henteu nya maneh nu boga pokana sia salapi. Maneh deuleu. Katembong sabot bulinya ina kingkilaban. Pasemon ki uhi menipu hara marah maina.
kalimpudan ku rasa bungah paramitra. Sajabati bisa males pati ku alatan anak nalengit. Kasawang ti harita keneh, raja kaya dahuan baris ngalantarankeun manehna jadi milu sugih mukti. Nu ngepung geus beuki ngangsreg ambahan beuki ngariuk. Teu mere lolongkrang kana udip kepung, manggih jalan pilumpateun bari muih teh tuluy ka deseh ka sisi walungan. Lain bae sakur urang Cikijang nyaho, samalah makhluk kajajade nu geus beak kabingung ge nyaho. Yen beh peuntas aya tegalan, hiji tegalan nu jadi watas lembur Cikijang jeung Piliweungan. Lamun tema teu kahalangan ku walungan tinangtu Bagong baris bisa kabur ti eta kepungan, berasna nya eta kaleuweung. Sora-surak nu ngepung beuki asa kainit ambal-ambalan. Ari nu dikepung geus aya di sisi walungan harita teh. Sabeng batan mah senasibna kawas geus ditangtukeun. Baris dicangkalak tuluy disiksik dikunyit-kunyit dicacag diwalang-walang. Lamun teu kitu baris palid kairin ku cai walungan tuluy karem hakaneun buaya ti behjiran. Jalma geus rugsrog sapaneungeulna sapaneungeulna. Batu mah tadi ge teu eureun ting balower dipake maledong, tapi kawas anu geus teu dirasa ku Bagong nu mimiti ngambe pimpaeun. Purinyai keleker sora gelap meni handaruan, mutuh matak pika keungeun sabot ngaburinyai. Meni sidik panon Bagong geus beureum kawas ruhak anu ruhay, Bagong geus bayangan. Paralak hujan mimiti turun, ting paralak ningang kana kalakai anu ngabarak. Jol berg we meni gede, kawas anu dibahekeun ti langit ngan ukur hen jero sawatara kedapa. Cai di walungan beuki ngagulidag kawas rek caah dengdeng. Tapi sok sanajan hujan gede, gelap dordar timburinya di tema puting gelegerna. Taya saurang oge di antara nuker ngepung Bagong boga karep hayang ngariuhan heula. Sumanget nu ngagedur teu pareum, peda hujan meni sakitu gedena, kalah beuki sarumanget hayang geura nyangkalak burona. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso, ngaso, ngaso. Para mitra anu mulia, Bagong unur-unuran ka sisi walungan nu kawilang rada nangtawing oge. Naatu ana jorela teh malikeun awakna meni sajorelat, kajleng kecebur luncat ka walungan tuluy ngasoy rek meuntas ka palebah tegalan teh. Urseh, Bagong palid oi. Budak-budak tuluy budak. Ceuk nu ngepung teu leungit sumanget. Sok tarurur aduh, ulah sina kabur. Ceuk nu sejen tinggorowok ngahudang sumanget ngudag nu rek meuntas. Kitu di RK Sodik tina megapun kadenge merede parentah kalawan tandes. Perhatian, perhatian. Kadu geus meunang parencan, kudu geus meunang pancet di kuring ye. Gancang tarurun. Udagan ulah sina hanjat ka tempat nu sejen. Tapi sina hanjat ka tegalan. Kanu teu meunang pancen pebeujeuh ulah tarurun. Kanu teu meunang pancen pebeujeuh ulah tarurunnya. Cai kawas deuk cai ye. Sajongjongan para mitra sabagian gede nu marilu ngepung teh. Hareraneun barang ngadenge parentah RK. Cek pikirna RK katut stapna geus bogara rancang, matak aya sabagian rakyat anu geus dibere pancen tuluy ngudag Bagong. Ningang dikiuhi para wargi sadaya, ku geus boga pohara yakin ti memehna. Nu keur jadi kaceceub teh baris binasa pohara hanyeuluna. Ari nyaksian bisaeun keneh kabur mah. Barang Bagong ngagejebur luncat ka walungan manehna kawas nu pegat harepan, bisa males pati bari nyaksian ku panon sorangan. Nu dianggap nyebakeun anakna teh binasa sapisan-pisan. Tapi ari nyaksian Bagong kalah luncat ka walungan mah ceuk pikirna, males pati teh moal kabiruyungan. Teu tatapa siniringan gajleng we kiuhi luncat ka walungan tuluy ngojay bari satengah pol setekah pola. Hayang leuwih ti heula hanyat deui ka darat. RK Sodik katut nu sejena puguh pohara karageuteun ku polah kiuhi. Sokomo kapan kiuhi teu kaasup salah urang di antara nu meunang pancen tugas ngudag teh. Gancang RK Sodik ngagunakeun megapun. Hei, balik deui, gancang balik deui, awas, bahaya. Ceuk RK Sodik mepelingan. Tapi tetela ku kiuhi geus teu dipalire, hatena geus kasaput ku hawa nafsu. Ngabinasa Bagong teh hayang ku diri manehna pribadi. Boga rasa nya diri manehna nu karugian ku leungitna anak meni sadua-dua. Satu tas kiuhi luncat ka walungan teu sawatara kedapan sababara urang Cikijang harita jelung jeleng laluncatan. Nyaeta nu geus meunang pancen ti RK Sodik ting arasoy ngojay. Meuntasan walungan nu caina geus mimiti leb-leban. Ari kiuhi barang hanyat kabeh peuntas ngagebeg sateker kebo. Barang sidik anu keur merong teh geus ngabarsihung.
kakara manena sadar datangna bahaya. Barang sihung anu rangeteng dipake ngagadil beuteungna. Sok gabras. Tulung. Kiuhinga gorowok satarikna tuluy awakna ti jengkang kawalungan. Buraluk aya sababara kali awakna kiuhi buburalukan. Rek dikaremkeun kuda ka dasar walungan. Nukeur ting arasoy rek muntas gancang wajai muruk kiuhi karepna rek nulungan sabisa-bisa. Oro kaya cai jol beukah ngagulida gedena kareng. Koleab-koleab awak kiuhi kokoleabat. Lep jol kawas anu keur ngojay nu antukna lep tuluy tilalep teu kungsi mucunghul deui. Disaraksian ku batur salemur anu hareugeun, ngimpi jadi angir mandi. Dina mangsana udagan geus rek dicangkalak salah saurang nu mudag kudu ngemasi pati. Eta kajadian para mitra tamah ngahudang amarah, sakumna pangeusi lemur Cikijang. Nu mari lu ngepung bagong tapi tamah ngaronyatkeun kawaspadaan. Anu menang pancen tuluy ngugudag tim belewer maledogkeun batu menang nyokot tina dasar walungan. Guruduk bagong lumpat deui meniku tanginas. Unggah kategalan beretak lumpat muruh ka sisi leuweung beh ditueunana. Sok sanajan teu pati silik tapi RK Sodik bisa ngira-ngira bagong geus aya di tengah tegalan. Gorowok mere parentah ngagunakeun megapon ditujukeun ka nu geus dibere pancen masang pitapak. Barisan jaring angkat. Cepat angkat. Buronan aya di tegalan. Pokna teh ku basa nu para mitra sadaya. Ku basa Indonesia jeung Sunda dicampur. Kitu RK katut keamanan gagancangan tarurun kawalungan ting kecebur rek ngadon meuntas. Purinyai tiwiati gelap ngaburinyai geleger kadenge sorahan daruan. Mega hideung lir nu pagulung-gulung poek peteng satung kembing langit. Mutuh matak tambah pika keungeun. Sabot bagong keur lumpat di tengah tegalan na atuh ari rete. Para mitra sadaya aya jaring nu diangkat sanes ret rep para mitra rep aya jaring nu diangkat kulayun bagong teh ngagulayun tuluy ngaburayot keuna pitapa. Der kadenge jalma nu surak ti opat madhab salalawak eta tegalan pertanak kabungah naon rupa nu dirarancang teh tetela ngabukti. Horse beunang we beunang ceuk nu surak ti beulah kidul. Para mitra sadaya ti wetannya kitu keneh malah tuluy harita teh aing ngagorowo. Panteng ke jaringna oi, tuluy panteng oi. Nu di juru el kaler teu eleh geleng mepelingan ka batur-baturna. Ditewa ku gorowok nu ti kulon gegeroan ka batur-baturna nu kakara haranya ti walungan. Bantuan gancang bantuan atuh manteng ke jaring ye. Atuh tu geroan bae oi, geroan atuh. Beurat ye. Teu sawatara kedapan obor di sareungeut. Rapang di saban tempat lampu patromak raang nyaangan tengah tegalan. Si horeng si mana horeng aya welasna lalaki keur ngadaraguan ti tadi mula. Hanjatna bagong teh ku sabab sakumanu geus dirarancang ku RK Sodik katut setapna. Bagong ngahaja digiringkeun ka sisi walungan, di sina unggah ka tegalan nu geus dipake masangkeun jaring atawa pitapa. Tetela para mitra naon rupa nu didugikeun ku ajengan bihori kasaksian pisan. Harita teh para wargi sadaya. Nyaeta harita teh bagong anu geus ngaburayot bari teu eureun-eureun bisa daguguikan sakapeung kadenge kawas jelema nu jejerita kokoceakan menta tulung mutuh matak carengkat bulu punuk nu keur meunang pancen mitapak. Tapi bubuhan loba batur najan keueung bari geus kumarhemir ge maksakeun teu ingkah tidinya. Hayang milu ngaraponan bagong bodas bari hayang nyaksian siga kumaha rupa eta bagong nu geus diiburkeun mamalihan tea. Nah, soheula para mitra. Para mitra anu mulia, sakur nu araya di tegalan boh nu keur nyakral tali nu dipake manteng jaring ti opat juru. Pon kitu keneh nu karek arungah ti walungan geus poh rayakin. Bagong geus moal bisaeun hojah deui tuluy ngaburayot bari guguikan abrug-abrugan. Tapi teu bisa majar kumaha kajabati jaring meni pohara wedel. Tali nu dipake manteng nage ditahan kudahan tatangkala nu pamohalan nepi ka rubuh. Purinyai gelap ngagurimai celeger para mitra. Sabot keur kitu sabot gelap ngaburinyai nyaangan tengah tegalan. Tibeh watan sisi leuweung wates lalawak lemur Cikijang. Aya pangawak saurang lalaki ngabedega bari nyaksian anu keuna ku pitapa. Sakolebatan kacaangan ku burinyai gelap katenyo buukna kecawigwi. Ngan dibeungkeut ku totopong hideung dilarapkeun jeung baju katut calana kampret nu sing sarwa hideung.
Barang kata nyewin ku bagong teka nyawan datang naka sampak eta lalaki geus aya dirinya. Guguikan beuki tarik kawas anu menta gancang ditulungan. Tapi ngalantaran kejal menu tadi geus sabarungah teh teureun-eureun salusurakan jauh jempe-jempe. Kabeh tinggali kapal bahan ukur ngabedega ka asup air kasodi katut keamanan. Katemong heran turta kaget naker. Tayan wawuhun ka saurang. Saurang oge kanukur ngabedega. Kusabab eta lalaki tayalian tika petengan Prabu Bugigireng nu katelah Bah Dawung teh. Air kasodi ngajungjugeun megapon tuluy tumanya ka Bah Dawung. Sari kisialah. Jengrek naon deui kalah ngabedega didinya. Sora tina megapon mawa awuhan ka madahap papa. Bah Dawung lain emal kalah sakolebat ngahumbatkeun leungeun ka tuhu ditujukeun kana jaring bareng pisan jeung ngaburinya ini tembak gelegerna sora gelap tambahan daruan. Sep sep purinya geleger para mitra. Nah atuh ai porosot teh tali jaring ngeting porosot. Atuh bagong anu keur ngaburayot kawas nu dibebeutkeun ngagedebut meni tarik nepi ka jero sawatara kedapan mah teu bisa hudang kajabati guguikan. Bagong guguikan teureun-eureun bari kokosodan heseun hudang. Bah Dawung ngahumatkeun di dampalingin katuhuna. Belesat aya cahaya nu ngabelesat keuna kana awak Bagong. Kakara ari geus kakeunaan ku cahaya mah Bagong bisaeun hudang. Kadieu ceuk Bah Dawung bari gugupay. Beretak Bagong lompat nyamperkeun ka Bah Dawung. Lamun jalma mah keur menta tulung meureunan. Hulu Bagong disaluuhkeun kana suku Bah Dawung bari anger guguikan. Teu loba omong leungeun Bah Dawung dipake ngusapan hulu Bagong. Sungut ngengeng ari tateng ngagerejem ngawatak ajian diwiati gelap ngaburinya deui purinya geleger para mitra bareng jeung gelegerna gelap handaruan awak Bah Dawung jeung Bagong bodas kasampak geus leungit tanpa lebih ilang tanpa karang atuh RK Sodih katut jelma sejen nepi ka carolohok mata simeuteun nyaksian eta kaajaiban nu saumur dumelah karek harita kasaksian. Ah heng deui nya. Nah kamana los na cina eta setan deh. Cek RK Sodik gegernengan sorangan. Mohon Pak RK saku ajaib deh nya. Keamanan milu mairan bari anger mencerong kana urut Bah Dawung ngabedega. Antuk na kabe jileman uci kene surak pedah bunga geus bisa nyangkalak Bagong tinggereneng bari gogodeg. Aneh bih dituenti aneh. Dua pengawak anu beda jirim ngiles teka tangan kamana jikna. Kawas nabai RK Sodik ngarasa penasaran naon pangna jaring anu sakit bedalna jeung meniku sidik Bagong geus teu bisa hojah ujug-ujug leupas deui. Srog ngalengkah nitah kanu marawa obor jeung patromak nyaangan jaring. Barang breh panon RK Sodik molotot deui bae. Sirah gogodeg sedengkeun narangtung tukangna tingkal cerek. Harita teh para mitra ngarasa heloku kasaksian. Si horeng jaring nu geus pargat. Matak teu kaget taun Bagong ujug-ujug gerag-gerag sok padahal basa keur ngaburayot kene kawas nu geus pasrah sumerah kanu ngarudagna rek dibeureum atawa dihideung ge nyangakeun cenah kitu. Pamustungan RK Sodik katut rahayatna harita kene gancang baralik deui kalembur Cikijang bari kapaksa kudu nyokot jalan muriling alatan cai walungan geus lain peuntaseun. Cai beuki ngabekahan samalah cah umpal-umpalan ku gedena hujan anu turun aya kana dua jam. Saparat lalampahan alitan RK Sodik teu weleh galu treng bae ngaromongkeun kajadian cikene. Mangwatirkeun ku nasib Nyi Oni. Nu katurung katutuh heukeur mah heukeur kakarek popoyan kaleungitan nu jadi anak peuting eta kudu kaleungitan disalaki alatan titeuleum di walungan. Bari taya nu ngarasa tugenah panasaran hayang geura nyaho. Nah hari jalma jegud nukeur jadi pusir perhatian teh nyaan Bagong nu teu tadi diudag atawa aya keneh di ima. Perkara eta ku kaamanan RK langsung ditanyakeun ka RK Sodik di baranungan kunu sejen. Bari teras ka mana urang teh Pa? Tanya kaamanan Dariana keur. Kumaha lamun urang tuluy ka imah Gansal Hapi Pa kaamanan? Satuju henteu maksud teh ngabeja Nyi Oni salakina ngamasipati titeuleum di walungan bari sakalian hayang nyaho en hayinya na aya di imah atawa weuh? Maksud Pa RK? Tanya salah saurang di antarana. Ari maksud kuring teh taya lian ti Gansal Hapi. Peuting ieu teh urang bisa ngabuktikeun naha nya inyana teh sok jadi makhluk mamalihan atawa henteu. Lamun teh telah eueuh di mana hartina nu tadi ku urang diudag-udag teh meureun taya lian ti inyana. Tapi lamun teh telah aya urang sanghareupkeun we ka hiji perkara nu hese pikeun ngajut ngajujutna. Ka arti meureun nya?
Kahartos paerka kalindang kahartos nasun cek lalaki nubie tumanya bari tului jempe. Para mitra itu kalimat na lepat ya. Sana selepat kalimat mang macakin mang jairan na lepat. Jadi tadi tanya maksudnya kieu. Lamun tetela aya urang disanghareupkeun kana hiji perkara nu hese pikeun ngajujutna kitu. Sanes maksana disanghareupkeun tapi manehna meunang hiji kapusing nu hese diakalanana kitu para mitra. Barang nyog ka tengah lembur kaamanan ngareret ka KRK Soliwik bari kadenge tumanya rada diharewoskeun. Supami bade leres mah KRK kan salhapi sok mancala putra mancala putri jantan makhluk kajajadeun. Panginten sun seueur baladna. Ayo maksudnya kumaha pakamanan? RK Sodik kalah malik tumanya. Maksa dari yang bagong deh sanes menghiji Pak RK. Nengisir cekaamanan bari ruak liuk segala rupa. Nah sohela para mitra. Para mitra anu mulia. Kaamanan geus luak liuk kawasnusieun sokomora hayatna sapada harita carulang cileung. Betasa kabawakeun sieun deui samalah geus teu bebeja heula ka RK Sodi. Saurang-saurang naruntutan barali ka imahna sewang-sewangan. Nu araya keneh teh nu masih keneh boga wawanen jeung pangpangna mah hayang milu ka imah Gansal Hapi. Teu kungci sawatara waktu alitan RK Sodi dina kaayana pakaian baraseuh. Tuluy ngajug-jug ka imah Gansal Hapi. Sok sanajan geus lain wayah ngetrokan imah batur lamun dina kaayan biasa mah. Teburung oge ari kaayan kitu masa tengah digugudrag sangka nu boga imah gancang harudang. Sabot ngadaguan panto dibukakeun lain bae tatangga-tatangga Gansal Hapi geus ratug hatena. RK Sodik pribadi teu wudu angena meni ngageter bet kapangaruhan ku nu reka saksian saha nu baris mukakeun panto. Barang panto ngaguru terak nu di luar silih reret. Samalah aya nu silih cekelan kawas anu sapagodos lamun téma aya kajadian naon lumpat téh kudu bareng. Lalaunan samalah miasa kulaun panto dibuka téh. Barang panto muka Gansal Hapi ngabedega bari mencerong kana dilaluar. Awak di piyama nu katenyok karusut cirining dipake sare. Panon kekeureuh ceuman malah tuluy gigisi. Waktu manya ka RK Sodik nunangtung pangharepna. Aya naon bae RK? Sabertos aya perkawis nu lain kalintang peryogina ieu teh. Pokna teu siga-siga para mitra. Jero sakedapan mah RK Sodik kalah coloho ceuk angkahanana. Moal henteu Gansal Hapi subung ti imah, ari breh sidik karek hudang sare. Pakaian piyama katut pamuluna sakumaha ilahara jalma nu rek hudang sare. Nyaksian RK Sodik kawas nu kaget pok Gansal Hapi tumanya. Nah, aya bagong deui Pak RK, atanapi aya kajantanan sanesna. Pokna bari meh teu katenyo ku batur bibirna ngarenyu ngawengku imut. RK Sodik sadar manehna kudu nemongkeun pasemon daria teu nembrakeun neundeun curiga nu keur adu hareupan sawatara waktu kaliwat diudag-udag nepi ka tengah tegalan. Cik RK Sodik ka Gansal Hapi numawi wengi-wengi simkuring ngahajang ngadongkapan agan teh gaya sanes gan. Aya nu bade kapi unyuk mugi janten uninga we sawataris waktu nu kalangkung pun uhi parantos kenging musibah. Kaciri pasemon pribumi semunu ngarasa kaget ngadenge beja anu ditepikeun gasik tumanya. Ke ulah Pak RK. Napa naon kitu ki uhi teh? Nalika ngiring udag bagong nu ngaranyah deui di kadieu jeung ki uhi teh ka Bandun Palid, temal RK Sodik bari nitenan pasemon Gansal Hapi. Palid? Ki uhi ka bawa Palid Pak RK? Aduh, di mana? Di walungan Ciki Janggan, numawi atuh menikut teuah sangki we, cek RK Sodik nembrakeun rasa sungkawa. Kana naon rupa nu tumiba ka Ki Uhi, geus kitu pok nyusul tepus. Numawi nebangan maksad teh, mun maksad teh bade ngawartosan we ka kulawargina di dieu gan, bilih deudeupeun Ki Uhi teu wangsul-wangsul. Nah atuh ari koceak aya sora awewe ngoceak di tukangeun Gansal Hapi. Horeng nyimas itok, nu ti tatali milu ngadedengekeun paguneman. Alah, atu salaki adi kuring make diajak mudag bagong. Awal deui jelema sejen kitu. Aduh, imah oni salaki manis cilaka cenah oni. Kaayaan di imah Gansal Hapi antukna jadi ibur. Nyimas Siti Masitoh para mitra rawah riwih bari gancang ngabejaan ka Nyi Oni yen salaki nang masipati. Alatan titeuleum di walungan bari layona can kapangi.
Sokomo usaba hujan masih keneh turun, Erka Sodik boga pikiran mua bisa harita keneh neangan layon Ki Uhi. Rek didaguan bae nepi ka hujan raat jeung guanci geus ganti ku beurang. Kakara isukna Erka Sodik katut stapna dibarantuan ku sawatara urang rahaya. Neangan layon Ki Uhi dipapai timimiti urut Ki Uhi mentas kagirangkeun. Kapangihna deui teh geus jauh pisan nyang sang dina panyaweuyan. Gancang diharanyatkeun ka darat. Poe eta keneh layon Ki Uhi tuluy dipulasara sakumamistina. Poe eta Nyi Onih teureun-eureun ceuri jeung poe eta rayat Cikijang beuki boga kayakinan. Salah saurang tatanggana geus jadi balad bangsa siluman. Teu kasaha deui ragragna panyurigaan teh nya tayalian tiga gansal hapi. Waktosna seep di paramitra.